Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa maqalatul asyratu sareng ari maqalah nomor ka-10 eta qalatus ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-afiyatu ari salamet atanapi ari ngaran afiyah eta ala asyarati aujuhin ya bagikan 10 pirang-pirang wajah. Khamsatun ari 5 eta fi dunya aya di dunya wa khamsatun sareng ari nu 5 deui eta fil akhirati aya di akhirat. Fa ammalatiana pun ari apiah fi dunya nu aya di dunya eta fahiya makarya lati eta ilmu wal ibadatu sareng ibadah wa rizqu sareng rizki minal halal tinu halal. Ilma ta'imi tina pirang-pirang kadaharan wal malabisi sareng pirang-pirang angguan. Wasabru sareng sabar ala syiddati kana kacidana pakir. Sila ditaros saha al-Junaidu Syekh Junaidul Baghdadi Qudisa muga-muga bersihkeun non sirruhu sirna itu Syekh Junaid ani sabhi tentang sabar. Ani sabitina perkawi sabar faqala maka ngadoh ieu Syekh Junaid tajarrul mirarati ari sabar teh eta minum perkara anu pait ngaleklakna perkara anu pait min gari tabisin ngaregotna perkara anu pait sami bae min gari tabisin kalawan tanpa merengut kalawan tanpa ngabirigirig wa qala tos ngadawuh Ali bin Abi Thalib Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhahu sabra di sabar minal iman tina iman eta bimanjilati rasi kalawan kaya sirah minal jasadi tina jasad wa syukru sareng syukur ala nikmatika nikmat wa syukrul abdi sareng ari syukurna hiji hamba alal haqiqati dina hakikatna eta innama huwa ing pastina ieu syukur eta nutkul lisan ngucapkeun lisan wa iqraul qalbi sareng ngakuna hate bi amillahi taala kalawan tos maparinan nikmatna Allah taala wa amlati fil akhirati anapan ari afiah di akhirat eta fa innahu maka sanjana kalakuan eta yati bakal datang ka eta jalma saha malakul maut malaikat malakul maut birahmati kalawan mawa rahmat walutfi sareng aya ulas rifqi tegasna aya ulas inda nas'i rauhihi atanapi inda aya rifqi tegasna lalaunan inda nas'i rauhihi nalika nyabut rohna abid wasani jeung ari nomor kaduana eta layu rawi teu sieun ka eta ayana abid atau jalma ayat jeung tegasna teu ngagetkeun kaeta jalma atau abid samun karun malaikat mungkar fi fathil kafi kalawan dibaca patah kaf wa nakirun sareng malaikat nakir fil qabri di kuburan bal yu'annisuhu balik tanga babetah itu munkar nakir ka itu abid wa maji'u malakin sareng ari datangna malaikat indal qabdi nalika dicabut roh eta laisa sanes itu maji eta minal akhirati kalebetkeun akhirat bal minad dunya balik ta masih kalebet dunya maka ada sareng kitu deui eta nya kitu deui seperti itu laisa minal akhirah al maitu ari mait fil qabri di pakuburan fa inal qabra maka sina kuburan eta yuqal diucapkeun lahu kana itu kubur naon barzahun alam barzah lakin lama kana tetapi samang-samang sabuktos non waktul maut waktuna maut eta yuqarribu ngadeuketan itu waktul maut min ahwalil akhirati ti pirang-pirang pakeuh akhirat yuqal maka diucapkeun lahu ka itu waktul maut non yuqal diucapkeun lahu kana itu ayana kubur non al akhiratu akhirat fakulau maka risite perkara koroban ngadeukeutan masyan kana perkara yuk tok maka bakal pasihan eta mah hukmahu kana hukumna eta
Asalising arin makatiluna eta yakunu aya eta abid eta aminan anu ayeuna aman nu sentosa ay garohi pintegisna nu teu sieun pi waqtil faz'i nalika waktu kakaget al akbari anu agung wa huwa faz'ul akbar eta hina yu'maru dina mangsana diparentah sahabil kafiri jalma kafir bizihabi supaya init ila nari kana neraka wahina tuglaku sareng dina mangsa dikunci non annaru ayeuna neraka ala ahliha pikeun ahlina itu nar waya basuna sareng waya asuna sareng ayeuna putus asa itu ayeuna kafir minal huruji tina kaluar min hatina nar wahina yatbau sareng dina nalikana dipencit non al mautu maut fi surati kibasin dina rupa ayeuna kibas amlaha anu putih mulus bainal jannat di antara surga wa nari sareng neraka wayuna di sareng undang-undang sasauran sahamunadin ayeuna nu sasauran ya ahlan nari hei ahli neraka hududun bila mautin ari anjeun kabeh teh eta hududun pirang-pirang nu langgeng bila mautin kalawan moal maut wae asu mangke putus asa sa ahlun nari ahli neraka minal huruji tina kaluar min hatina nar Arabi ujung ari nomor 4 na eta tuhma dilebur non sayiatuhu pirang-pirang kagorengan si abid atau si jalma atuk balusan tarima non hasanatuhu pirang-pirang kasena abid wal homis ujung ari nomor 5 na eta yamuru ngaliwat ya si abid ala sirati kana ayeuna sirat kana cukang sirat mustaqim teh kalbar kilami seperti ayeuna petir anu nyambar Waya dulu maka asup nonanya ya abid aljanata kasuna fi salamati dina kayaan salamat in kalali bisirati dina pirang-pirang untab-untabana sirat Wagi hari hajeng liana ieu kalalip min ahwali dalika yaumatina pirang-pirang pakewuhna eta poe wal maqalatul hadiyata asyarata sareng ari maqalah nomor 11 eta qalatus ngeun Syabul Fadl rahimahullah sama ngaranan insyaallah Gusti Allah kitabna Allah bi asyarati asmain ku 10 pirang-pirang ngaran Qur'anan kahiji ngaran Qur'an wa furqanan sareng furqan wa kitaban sareng kitab wa tanjilan sareng tanjil dan sareng hudan wa nuran sareng nur wa rahmah wa syifa wa ruhan wa dzikran wa qala qur'anan maka ari dawuhan Abul Fadl qur'anan lapad qur'anan eta binasbi kalau dibaca nasab badalun eta jadi badal min qaulhi tina dawuhan ayun Abul Fadl bi asyaratin lapad bi asyaratin Kainau maka sena biasyarutin eta mapulusan jadi mapul kadua bisama kalau lapad sama dan nau karena sena lapad sama eta yata ada mutadi lapad sama 50 ini karena dua maf'ul asalnya 50 kahiji eta bil bayi ngangoba au bidunhi atawa kalawan teu ngangoba wa tabu sareng ari lapad anu turut aya lapad nu turut eta tabiun nu turut limat kuihi kana nu diturutanana itu ku si tabe fil labdi dina lapadna fil mahali atawa dina tempatna amal qur'anu anapun al qur'an wal furqanu wal kitabu wa tanzilu eta pamasyurun mangke geus masyhur aya marupun geus katelah bayanan nasi di antara manusia amal huda anapun ari ngaran pituduh wa nur wa rahmah wa syifa eta faqad qala Allah taala maka tos ngadawuh Allah taala
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Manana wallahu alam muradi. Ya ayuhan nasu eling-eling manusia qad ja'atkum nyata-nyata geus datang kareun kabeh naon maidatun pitutur mi rabbikum ti pangeran aranjeun kabeh wasyifaun sareng ubar lima pikeun perkara pisuduri nu aya dina pirang-pirang hate wahudan sareng jadi pituduh warahmatun sareng jadi rahmat lil mukminin pikeun pirang-pirang jalma mukmin. Maka qala sareng nyata-nyata terus ngadawu sa Allah Ta'ala qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Qad ja'akum nyata-nyata geus datang ka anjeun kabeh minallahi ti Allah na nurun cahaya wa kitabun sareng kitab mubinun partela amaruh jangan apan ada ruh eta faqala ta'ala maka ngadawu sa Allah Ta'ala wa kadzalika wahayna ilaika ruham min amrina wa kadzalika sareng eta nyakeun seperti itu ihya hirupkeun ihya wahayna ayeuna lain hirupkeun atuh apa dina wahyu maka dikasihnya kita ayeuna seperti ayeuna kitu ihya wahayna ngamparin wahyu nya kitu seperti ayeuna ihya ngamparin wahyu awahayna ngamparin wahyu ayeuna kami ilaika pikeun anjeun ruhan kana ruh min amrina tina perkara kami wa amadiku anapun dzikir apa qala ta'ala maka ngadosa Allah Ta'ala wa anzalna ilaika dzikra litubayyinan nas. Manana wallahu alam muradi wa anjalna sareng tas turunkeun kami nu agung ilaika ka anjeun adzikra kana azzikr peringatan pepeling itu bayina supaya matirakeun anjeun annasa ka manusia wal maqalatu saniyata sarata sareng ari maqalah nomor ke-12 eta qala tes ngadawu sa Luqman sayyidina Syekh Luqman Al-Hakim libnihi ka putrana Luqman Hakim saron tegasna ngaran saron ya bunaya he anak kaula tasgir mahabbati nyaeta jadi tasgirna mahabbah inna hikmata saestuna ilmu manfaat atanapi innal hikmata saestuna ngaran hikmah teh eta antamala anjeun amal asyara hisalin kana 10 pirang-pirang perkara tuhyi keujung ngirupkeun anjeun alqal wal mayit kana hate nu maut wa tujalisu sareng ayeuna dieu kareujeungan anjeun almasakina jeung pirang-pirang jalma miskin wa tattaqi sareng nebihan anjeun ayat tajmu tegas can bian anjeun majalisal muluki ka pirang-pirang majelis-majelisna penguasa atawa raja-raja wa tusrifu sareng muliakeun anjeun al-wadi'a ka jaman wa ayeuna handap tarpau tegasna ayeuna ngangkatkeun ayeuna anjeun as-sakitu ka jaman wa ayeuna handap nu hina alladzi lakimatan utaya harga diri atawa nilai eta maujud lahu pikeun itu lati kata harirul abdi watu hariru sareng ngamoyakeun anjeun al abidaka pirang-pirang jalma nu ayeuna tukang ibadah abid ka pirang-pirang hamba we watu adi sareng ayeuna ngungsikeun atnapi ayeuna ngalindungi anjeun al ghoriba zaman membara etun jilu tegasna nempatkeun anjeun min mana tuh man jalma baudan ujoh ya man min baladihi ti mana man min majalihi ti mana min majalikati imah anjeun waktu ini sareng golongan anjeun al fakira kaja wa fakir aibi malaikat tegasna ku harta anjeun wa tajidu sareng nemban anjeun di ahli syarafi pikeun ahli mulia syarafan kana mulyana di antara pahum surahna ayeuna ngarukunan anjeun ka itu ahli wali sayyidi sareng pikeun Gusti Sudan kana ayeuna ngamuliakeun
wali sayyidi sudidan kana ngamuyakeun yang tukrimu surah ngamuyakeun anjeun ka itu sayyid biasa sih kayak kenon anda sesuna kelakuan eta istamaan dari kumpulan sal kisah imam kisai wa zaidi sareng syekh zaidi inda rasyidi munggu syekh harun ar-rasyid as-salam maka salat sal kisai syekh kisai al-maghrib kana salat maghrib partaja maka ngagunjing partaja maka yang ngagunjing sa alaihi itu partaja maka yang ngagunjing non alaihi itu kisai fikul ya ayyuhal kafirun dina surat kul ya ayyuhal kafirun waqala maka ngadosa Zaidi Syekh Zaidi pada salmi sabda salam qari'u ahlil kufati yartaju alaihi fil kafirun qari'u ayana ahli maca atanapi ayana tukang maca ahli kufah eta yartaju gunjing itu gunjing alaihi ka itu ahli kufah naon fil kafirun dina syad al-kafirin semua salat salat saja di sejadi al-isya kan salat isya partaja mangka ayeuna gunjing atana cek orang nama tertegun mangka tertegun ana salah itu sejadi bi suratil hamdi tuna surat alhamdulillah kalau masalimah maka salam ya al-kufah ya Zaidi kita kalau enggak ada usaha kisah saya min bahril kamil dan bahar kamil ifad lisanaka antakula fatubtala innal bala muwakkalun bil mantiki ifat kedang ngaraksa anjeun lisanaka kana lisan anjeun antakula kana ngucap anjeun patub tala mangka bakal dicoba anjeun inal bala karena sesuna balahi eta muwakkalun dipasrahkeun bil mantiki kalawan sabab pangucap wa yari ya syara asyaratu tegasna sab'ata il asyaratu isau tegasna 10 perang perkara eta abdul utama minal mali tinamang harta wa hirjun sareng jadi pangraksa isun tegasna raksaan minal khaufi tina inasiun datun sareng jari ayana cawisan atanapi persiapan bidamil aina aya hibbatun tegasna cawisan fil harbi dina perang aya muqatalati tegasna tina ayana perang abitu atun sareng ayana jadi banda ina yarbahu dina nalika ngalap bati si jalma atawa abid wahyari tilkal asyara eta syafiatun nulungan kina ya tarih dina mangsa anyar datang kereta jalma non Allah haulu pakewuh nafiatun tegasna ayeuna nu bakal manfaatina tusibuh dina nalika ayeuna ngeunaan ka eta abid non alumurul mubjatu pirang-pirang perkara nu matak ngagetkeun Wahia Arya syarah eta dalilu jadialna abid jadi dalil abid hina yantai dina nalikana ayana datang bihi kabid non al yakinu yakin ayana tu tegasna maut ila nafsi kana ayana awak wa Arya syarah eta sitratun jadi ayana hahalang atanapi tutup hina layasturhu dina mangsana tayatu nutupan ka abid non saubun pakaian dalikar itu sitratun teh tapi yaumil kiamati dina poe kiamat wala Rasulullah sallallahu tah tu syaru dikumpulkeun sana manusia yaumil kiamati bi kiamat buatan tingkana bari teranjang kaki orotan turayeuna ta sataranjang bulucun utosan turayeuna raus sukarotu marabok hayaratul bararingung lalinglung
Ina awali ya baik kiamati dina pirang-pirang pakai upaya kiamah. Ayalam utuni sarujul laki bil mati kawe wala talu sareng tuni sama tu awe birujul kala laki. Amal qolatu salisata sal maqam markati bulas eta qolatus gan usaba dulu kami sapelina pirang-pirang hikmah. Yang begitu yogi laki pikeun jalman boga akal databa di mana-mana tobat ya akil idaro datisa di mengarepkeun akil tobat kana tobat. Naon aya alami damel akil asai-asai kada 10 pirang-pirang perkara ahduha ihdaha ari salah sahijina. Sia sarahi salat istighfarun baca istighfar bilisan ikawan lisan ayat pula seperti ngucap isi akil astagfirullah dal jalali wal ikram astagfirullah kana aya pangampunten ka Allah ka Gusti Allah dal jalali tegasna ngaguruhan kagungan wal ikram sareng lain ngamulyakeun ka mukminin min jami'i dunubi tina sakabeh pirang-pirang dosa wal asami sareng tegasna pirang-pirang dosa. Anatun sareng ayeuna nyesel mil qabilina hate atanapi sedih. Wanatun sareng ayeuna kaduhung sedih mil qabilina hate alama kana perkara madon utus siwat mamina dunubi tegasna tina pirang-pirang dosa. Baiklah sareng ayeuna ninggal mina dunubi atanapi ninggal macot eureun mina dunubi tina pirang-pirang dosa pil hadina pada hari tabil badan kalawan badan kasai seperti ayeuna ngalakonan piada ilmu dolimi tina ayeuna laksanakeun pirang-pirang kadoliman al azbu sareng ayeuna zamana yang udah kana muarek balik deui itu si akil ilama kana perkara nahnu tos insyaallah Gusti Allah anhu kana itu mah abadan dina zaman salawasna ila akhiril umur itu istan dugikeun ka akhirna umur wa bol akhirati sareng cinta akhirat balik kalau ayeuna jeung hareup ala umur akhirati kana pirang-pirang perkara akhirat abugdu dunya sareng benci kana dunya bil idbari tegasna kalawan ayeuna kitu nukang ala nomor dunya tina pirang-pirang perkara dunya akilatul kalami sareng saeutikna ngomong ruwi atas diwatkeun Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Nabi taqala Nabi man kasura sing saeureun kalamuhu nyariosna ngomongna itu si man kasura maka bakal seureun kasaqatu kalulputan aman wa man kasura sareng sing saeureun saqatu kalulputan eta man kasurat maka seureun dunubu pirang-pirang dosa aman wa man kasurat jeung sing saeureun dunubu pirang-pirang dosa aman kanat maka bakal aya naon anaruseun eta pula eta anaruseun neraka eta anu leuwih utama wi kalawan man Akhirnya turun sareng ayeuna nyatikeun dahar wasur sareng minum. Ruwi atas diriwayatkeun naon annahu sallallahu sayyidina kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngaduh kanjeng Nabi. Auliya Allah ya pirang-pirang walina Allah min khalqihi sapirang-pirang makhlukna Allah eta ahlul ju'i ahli lapar wal atasi sareng haus. Paman ada maka sing sajaman wa ayeuna milaraan ka itu ahlul ju' atanapi auliya. Intaqama maka bakal nyiksa sa Allah Gusti Allah minhu ketuman wataka yang bakal ngaruksak Allah sitrau kana tutup-tutup naman waharama jeung haramkeun Allah alika man aisyau kana kahirupan naman min jannati tina surgana Allah wa hum reungga disa Ibnu Najjar Ibnu Najjar hatta yatafarabu sehingga ayeuna katungkul ya ayeuna si akil ilmi wa aktifikeun ilmu wal akil sareng akal kalau atas ngaduh syair tukang syairan godan tuwafan nufusu ma kasabat wa yahsuduz zari'una ma zaru godan dinayana isuk-isukan poe kiamah wadan dina ayeuna poe isukan dina ayeuna isuk poe kiamah tuwafa ayeuna bakal
pona non anu kusu pirang-pirang awak-awakan makana perkara kasabat nu geus ngalakonan atanapi geus ngasab ieu nupus kana ma waya sudu sareng bakal manen saha azariuna pirang-pirang jalma nu nandur nu melak kana perkara jaru anu geus nandur atanapi melak ieu jariun kana ma in asanu lamun ayeuna gawe bagus ieu jariun asanu maka bagus ieu bakal ayeuna ngabaguskeun jariun lian pusium pikeun diri-dirina jariun we nasa ujung lamun ayeuna gawe goreng yen kagorengan jariun pabi sama angka eta sagoreng-gorengna perkara sona anu midamel jariun kana ma hari amal goreng Allahumma kari Allah eta du rahmatin anu ngagudan rahmat wa tu karumin sareng nu gaduhan ayeuna kitu kamuliaan wa in jahilna jeung ayeuna lamun gawe bodoh kami sadaya wa ilmuhu mangkari sifat hilimna Allah eta yasau muga-muga jembar ya hilim ya Rabbi do pangeran abdi patubna mugi-mugi mastikeun tuan ka kami ayauma dina ieu poe atanapi nuliskeun sami bae nuliskeun ke tuan ka kami ayauma dina ieu poe fi malain dina golongan ayeuna nu bagus golongan nu bagus tamasaku anu cecekelan ieu mala bil kitab kalawan alkitab Al-Quran pantapa mangka ngalap manfaat ieu mala agnina sareng muga-muga ngabaguskeun nyugihkeun tuan ka kami wa pusar muga ngampura ngamaaf Gusti anjari matina tina dosa-dosa kami amnum sareng muga-muga maparin anugerah Gusti biamin kaon anugerah indanak ana sayyiduna abdi atana tadorong anu DPDP kami akilatun nami sareng satik sari kelatos ngarusia syair tukang syiran mimbaril habib tina barak habib ya kathirar raqati wal ghafalati kasratun miturisul hasarati nafil qabri nazalta ilaihi raqadannya tul ya kasir raqadi hejama anu tukang sare anu loba sarena anu gapalati sareng ayeuna anu loba pohona kasratun naumi ari ayeuna loba sare hari ayeuna loba sare teh taturisu mata kawaris kasratun naum al hasarati kana pirang-pirang kana langsaan nabi qabri sayyidina dina ayeuna kuburan teh inna zalta lamun manggon anjeun lamun cicing anjeun ilahi kana itu kubur la raqadan yakti aya sare ya tulu anu ayeuna panjang ya raqad badal mamati sabada maut amin ta naha ayeuna naja salamat anjeun asabata kana tetep min malakil maut ti malakal maut anada naha geus ayeuna sasauran samuna dina sasauran il bayyinti kalan pirang-pirang dalil pertela ya namuna kanan kadinya deh qala terus ngadesa Allah taala kanu kabuktosan itu mutakun eta mutakun kabuktosan itu mutakun kuilan tingkana sakedik minaliti peuting eta mah yah jauna tara sare itu mutakun kana tu sakabuktosan sal mutakun yang tarakwa musin nusarara epi dunia di dunia ieu kali dina ucapan pagawean eta ya namuna
sok sarare itu sararena teh itu mutakun teh tapi zaman qalilin pi zaman qalilin dina zaman sakedik dina zaman sakedik punya itu penting apabila asari sareng dina waktu sahur ari mutakun eta yastagfiruna an nyuhkeun istighfar nyuhkeun pangampura ieu mutakun wal maqalatur rabi'ata asyar